Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam di Banyaran, di dahar sareng opak, ngajawab salam tos lebaran kudu kompak. Kue opak di burangrang ngajawab salam tos lebaran teu kompak biasana loba keneh hutang. Cirina ditagih Bang Emok keur mah THR heueuh Bang Emok nagih tungtungna nyandung ge teu jadi. Balikan deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa tawila. Allahumma ij'alni fasahata lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bi dzikri minhu ma nasina wa alimna bi dzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal. Puji yang menjadi penghias hati kita panjatkan kehadirat Ilahi Robi. Puja yang menjadi penghias rasa kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Saya mohon dengan segenap kebeningan hati kita doakan yang saya banggakan, yang saya hormati. Pertama Bapak Ketua BKM yang sudah mengikhlaskan tempat ini dipakai untuk mencari ridho Allah. Kita doakan semoga beliau senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, amin. Para ustaz, para kiai, para wakil talqin yang Allah muliakan, ibu-ibu, ibi-ibi, kakak-kakak, kakek-kakek, dekakantun, nona-nona, sareng itu nini-nini. Malam ini kita mengadakan acara halal bihalal. Halal bihalal teh bahasa Arab yang orang Arab sendiri dijamin moal ngartieun. Sabab halal bihalal mah asli produk Indonesia. Jadi lamun urang keur ngariung kieu tiba-tiba datang aya Arab ka dieu, cek Arab teh ini acara apa? Hadza halal bihalal. Hewa pasti nanya eta. Nah, cuma make halal bihalal dalam uncap bahasa manu bener mah halal bil halal. Tapi urang mah tos biasa halal bi halal. Apa ini? Ini rangkaian acara yang terkait dengan 3 hal setelah kita melaksanakan satu kegiatan. 1 puasa, 2 lebaran, 3 halal bihalal. Sekali lagi, 1 puasa, 2 lebaran, 3 halal bihalal. Itu produk asli Indonesia. Jadi kalau misalnya sekarang ketemu dengan orang luar, paling tidak orang Arab, nih orang-orang Indonesia lagi apa? Lagi puasa. Bengong mereka, apa itu puasa? Nah, hanya di Indonesia mah seueur nu aneh gitu. Tong aneh dalam munte aneh lain urang Indonesia gitu. Mata urang Indonesia mah aneh. Model ngadahar mie jeung sangu magawean urang Indonesia. Ada urang barat mah gogodeg gitu. Aya aturan sangu dikuah ku Indomie, Pak. Laukna teh bala-bala gitu. Padahal eta teh lemah. Jeung naon? Jeung karbohidrat, mata punten karmung, Pak. Halo,
Komongan ibu-ibu maupun aya pertumbuhan, aya perkembangan. Kadang-kadang pertumbuhan sudah berhenti, perkembangan masih terus. Ini asli produk Indonesia. Makanya kalau orang dakwah di Indonesia tidak mengerti tentang budaya Indonesia, bagaimana Islam tersebar ke Nusantara, repot Pak. Pasti sekolah dibidahan ke tidak bina. So halal bihalal, jangan ke Mekah. Di negara Arab mana ya halal bihalal? Doa puasa di negara Islam mana ya puasa? Komo bari lebaran. Inilah keunikan Islam di Indonesia, dan ini yang disebut dengan hebatnya para wali membuat metode untuk berdakwah. Kenapa menggunakan kata puasa? Begini Pak, kalau kita membaca sejarah, ternyata tanah Indonesia ini rahasianya itu mohon maaf banyak ditutupi Pak oleh para sejarah barat, para penjajah Pak. Padahal negara kita itu negara yang paling tua dibanding negara-negara yang lain. Sekarang mah sudah mulai terbukti. Pertama, waktu saya ceramah di Universitas Pasundan, itu kan ada yang bertanya, ari sejarah Sunda di mana? Saya membaca salah satu kitab namanya Kitabul Amad Alal Abad, dan itu di dunia hanya satu. Itu asal usul sejarah manusia sedunia Pak. Ternyata di kitab disebutkan aya keturunan Nabi Adam anu kadalapan duka seueur siwi nu kasabaraha, aya anak Nabi Adam anu huruf nate tina 3 huruf eta ngaran anak Nabi Adam seueur siwi na. Huruf nate naon? Sod, nun, dal. Lamun ayeuna dibaca didomahkeun berarti Sunda. Bisa jadi Sindi, bisa jadi Sundu. Pokokna sod, nun, dal. Kitabna aya keneh, kan lain diurang, Pak. Eta masalahna teh. Dan itu menyebarnya ke sini ke kita. Berarti di zaman Nabi Adam oge punten ajaran tentang ketauhidan teh geus aya di urang teh. Torojol ayeuna zaman Nabi Nuh, kapangipan ayeuna mah? Kapal Nabi Nuh teh punten karamna teh aya nu nyebatkeun di Gunung Ararat di Turki, aya nu nyebatkeun di Cianjur Selatan. Ting mana nu bener, nganu jelas nu kapendak anu di Ararat di Gunung Turki oge diyakini bahwa itu kapal Nabi Nuh. Anehna fosil tina eta kapal tina kayu jati. Diteliti ku para arkeolog, eta kayu jati eueuh di mana-mana kecuali aya di tanah Jawa. Sok. Eta Nabi Nuh di mana ngakutanana? Itu semua orang sampai geleng-geleng kepala tidak bisa dibantah, Pak. Aya deui sejarah anu ayeuna punten ditutupan. Ayeuna mah kabongkar, Pak. Ternyata istri Nabi Ibrahim teh opat. Matak lamun hayang nurutan Nabi Ibrahim kudu kudu soleh, maksudnya kalau kana kawin aneh eta kana nyandung teh da Gusti Allah. Padahal bapak-bapak teh jiga nya gagah di luar mah jiga mau, Pak. Ai balik ka imah mah jadi diucing. Bongan maunan di imah gitu maksudnya. Tong sieun ibu sok kolototan gitu, ada sieun teh kebagian bujur mah. Awas Pak. Ternyata istri Nabi Ibrahim itu 4. Yang kita hafal cuma 2, sejarah menyajikan gitu. Kusaha dibapan dah ku urang barat. Nu apa teh eta we Siti Hajar ye? Siti Sarah yang menurunkan Nabi Muhammad ke Nabi Ismail, dan yang menurunkan Nabi Musa ke mana? Ke Israel. Padahal masih ada 2 lagi. Yang satu itulah yang disebut Siti Konturoh. Siti Konturoh ini lebih tua, dia punya anak 6. Sebelum Nabi Ibrahim wafat, yang 6 itu khusus disuruh untuk menyebarkan agama Ibrahim, agama Tauhid, kemana? Ke Asia Tenggara, tepi ke urang. Matak di Jawa mah aya Siti Kenturi. Eta teh tina Konturoh. Makana tong kaget ayeuna lamun agama di India disebut agama Brahmanisme, para ahli sejarah agama, Brahmanisme itu ternyata asalnya dari Brahm. Brahm itu dari Ibrahim. Nganti ditu nama mimitina agama tauhid, kabeh deunakeun mah beureun kitu we luar-lewar tepikeun ka jadi agama anu teu pararubu. Torojo we para wali
anu diutus di siwi Nabi akhir zaman, datanglah ke Nusantara kita. Itu bukan barang baru. Mereka datang ke sini, mereka mempelajari akar sejarah bangsa kita. Itu sebab karena mereka hafal sejarah, para wali ini menggunakan dua model dakwah. Satu disebutnya adalah dakwah struktural, yang kedua dakwah kultural. Mana dakwah struktural? Jadi raja, jadi sultan, jadi gegeden, eta struktural mana? Jika ayeuna Pak RT, Pak RW, Pak Camat, Pak Bupati, ongkoh bapak tapi bu, Bupati, ai papati eueuh tah. Kajenting lalaki. Mentak ulah heureun ka awewe teh. Sok, eueuh bapak pertiwi nu aya, ibu pertiwi. Eueuh matahari nu aya, matahari tuh, mentak ulah gagabah ka awewe teh. Malah bapak-bapak lamun eueuh ibu-ibu. Halo? Ya naon? Baik dengan jiwa kitu nimbal leleran, ayo ucing luncat ya ditonton heula. Matak tadi punten supaya konsentrasi di parab heula. Ngan ari urang mah kitu kan geuningan disebutna teh ilmu padi, makin berisi makin nyata. Jadi para bantel lain jag-jag. Kalah nudutan. Ya rahimahullah. Para wali ini datang ke sini itu bukan orang-orang sembarangan, itu duriyah Rasulullah. Para habaib itu turunan Rasulullah. Makanya kesininya itu ditutupi oleh sejarah. Model anu menciptakan lagu Merdeka, yang menyediakan bagaimana tempat proklamasi, imahna dirugrugeun pan ayeuna di Jalan Pegangsaan Timur. Saha menyediakan rumah itu untuk kemerdekaan? Habibah teh. Saha nu nyieun lagu Merdeka, nu nyieun lagu syukur? Habibah. Ngan ditulis lagi dinya hak mutahar. Ku sejarah teh diganti, hak teh lain Habib. Naon tah? Hak teh Hans. Si eta Pak. Saatnya si eta yang memalsukan sejarah. Nah, para wali dongkap ka dieu, ternyata di dieu geus aya kebiasaan puasa. Orang Sunda nyebutna kuru cileuh kentel. Urang Hindu nyebutna puasa tina kecap upah wasa. Upah teh hartosna deket, wasa teh kekuasaan atau yang maha kuasa. Maka upah wasa teh upaya mendekatkan diri kepada yang maha kuasa. Tos aya eta teh aya kumaha carana? Nya itu nu tadi teh ya kuru cileuh kentel pejit tojo wali cek wali teh tong diganti istilahna mah keun we antepkeun urang pake kecap puasa tapi eusikna urang sampurnakeun ku risalah Nabi anu terakhir. Mata teu disebut Ramadan, hayu urang puasa teu nganggep bangsa urang. Teu jiga ayeuna dulu urang haram ta ti nabina nyararewas atuh masyarakat teh. Itu haram, ieu haram, itu bid'ah, ieu bid'ah. Tungtungna teh aing ka masjid, ieu salah kaditu salah aing ngejedog we di imah karunya umat teh Pak. Para wali mah teu diantepkeun teh. Keun urang sebut we puasa da eusi nama kentel pejit ngan tata carana disampurnakeun tah kieu carana puasa anu bener akhir zaman ieu dalilna teu dipikeun istilahna henteu torojo we kecap upawasa anu asalna teh eta dipake kecap puasa eta riwayatna. Beres puasa sok aya acara teh lamun di Jawa mah lamun beres segala sesuatu disebutna lebar. Jadi lamun urang tos migawe hiji pagawean begitu selesai disubatna lebaran. Beres puasa aya rame-rame disebutna lebaran. Naon ari lebaran? Allahu Akbar. Lebaran teh intina mah Idul Fitri. Ngan teh disebut Idul Fitri heula, dipake we istilah lebaran. Ternyata kata lebaran itu mengandung makna yang dalam. Tepikeun ka kupatna, tepikeun ka sayur. Ari kupat sok dikuah kunaon? Opor. Cerdas urusan kadaharan mah Berarti ahli lelem bokeun. Awas.
timimiti lebaran tepikeun ka kupat, tepikeun ka sayur oporna oge dipake ku para wali sebagai simbol. Kenapa harus menggunakan simbol? Karena ternyata dengan simbol itu masyarakat lebih mudah memahami eta maksudnya. Beres puasa aya karyaan disebutna naon lebaran, ternyata lebaran teh mengandung 3 makna. Lebaran bimakna lebaran sing lebar dadane di mana urang geus puasa sing lapang dada untuk bisa memaafkan orang lain. Eta makna lebaran hiji. Nu kadua lebaran bimakna laburan. Laburan teh ngalabur di mana urang geuning ngecet seueur geuning anu korodok teh ditutupan teh dilabur disebatna. Muga-muga dengan puasa itu segala kesalahan kita dilabur, Pak. Lebaran bimakna luberan, sing luber berkahnya dari bulan puasa dipakai jadi makna lebaran teh eta teh dipiceun. Nah, kudu aya kupat supaya lebaran teh lebaran, supaya lebaran teh leburan, supaya lebaran teh laburan, kudu kupat atuh. Naon ari kupat? Sing pinter ngaku lepat. Ai urang ngarasa bener wae atuh. Mata we akal atuh si eta salah teh kitu. Eta kupat osok didahar ku urang tapi teu apal panaon manana. Nya, nah henteu make leupeut. Ayo, nu dipake teh kupat. Eta hebatna para wali. Kupat teh sing pinter ngaku lepat. Ari kupat dibelitna ku daun naon? Daun cau, daun kala. Di Jawa daun kalapa disebutna naon? Janur. Janur itu apa? Janur itu kalau kita nanti bisa ngupat, bisa ngaku lepat, maka kita akan ketemu sejatine nur. Itulah janur. Dan itu gambaran kehidupan. Karena kupat itu ternyata pasangi. Ya, di dalam kupat aya anu terkurung. Apa itu? Beras. Beras itu ibaratnya rohani kita yang terkurung oleh daun kelapa tadi. Dan kupat itu selalu segi 4. Kenapa? Menggambarkan bahwa rohanimu, hidupmu dikungkung oleh 4 nafsu yang bisa membuat manusia hina. Naon tak? Amaroh, lawamah, sawiyah, mutmainah. Omat nu kieu teh ulah langsung dituduh eta mah kebatinan. Sanes aya dina Qur'an. Nafsu amarah tingali dina Quran surat Yusuf, inna nafsala amaratun bisu. Waktu harita Nabi Yusuf diperkosa, orang sebut teh kitu. Ku Siti Yulaiha, jadi lamun bapak yang diperkosa ku awewe pakai asihan Nabi Yusuf. Ini sok dibaca di sini nu gomlok ini. Oh, Nabi Yusuf mah, ai urang mah pandai, urang mah beberi awewe, dibeberi kepikan nini dibeberi lain. Nabi Yusuf mah dibeberi teh ku awewe, diperkosa, Pak. Bening ku naon? Bening ku kasep. Kumaha tuh ajengan lamun abdi yang diperkosa ku awewe? Pakai asihan Nabi Yusuf, Pak. Beungeut aing Nabi Yusuf. Aing ada gerahwana kan dibulin. Gerem aing Gatot Gaca. Pugu atau awewe teh sarieun sekali ngagerem teh juga mau nya mau sote di luar cenggek kan tadi ari balik ka imam mah jadi ucing. Nah pamajikan bapak anu maung video masa gagah balik ka imam bapana kitu salah. Jadi hidup manusia itu digambarkan ibarat beras bodas putih. Itulah rohani kita yang terkungkung oleh 4 nafsu itu. Amaroh, lawamah, sawiyah, mutmainah. Nafsu amaroh ada di dalam Quran surat Yusuf. Itulah nafsu yang membuat manusia persis seperti binatang. Ada lagi nafsu lawamah yang adanya di dada sebelah kiri kahanap saeutik. Keun wae kakara jam 8 urang sebut teh handapeun susu. Tuan yang nyebut susu. Ayat dina Quran, ayat mana? Tinggali Quran surat Al-Qiyamah, la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawamah. Dua ka manusia teh kakurungan ku eta. Ayat katilu nafsu sawiyah wa nafsi wa masawaha.
di dada belah katuhu dihanap. Aya deui nu kaopat disebutna nafsu mutmainnah, eta anu dimuliakeun ku Allah. Dalam menjelema hirupna nafsu amarah hungkul, amarah lawamah sawiyah paeh disebutna teh suul khotimah. Nah, dan nafsu eta mah naon bedana jeung binatang? Binatang sato pan hirup teh aya tilu, hirup cicing, hirup nyareng, hirup lempang. Hirup cicing jiga saha tuh jiga tatangkalan hirupan baheula mah keur ka dieu ngaliwat kan saeutik kan sakieu ayeuna ngajangkungan berarti hirup ngan si eta mah hirupna ge cicing we anger di dinya sugan ayeuna bapak melak cau di dieu ternyata 2 minggu kemudian lempang ka belah ditu henteu jeung ti zaman Nabi Adam tapi ka ayeuna cau mah teu robah anger we tangkal cau sugan aya tangkal cau nu sakola teu matak lamun aya jelema ti baheula tepikeun ka ayeuna ngaji punten tepikeun ka beak YouTube panena maloba kiai YouTube ya pasantren. Halo, baheula mah astrologi zaman simkuring ayeuna mah teu. Tapi teu robah. Berarti hirupna hirup cicing, jiga saha? Jiga si eta. Saha si eta? Tangkal cau. Aya deui hirup lempang jiga naon? Jiga mek. Mek mah lelempangan gitu hirupna teh. Karawan kuriling korosak kubrak kumaha pagawean mek? Dahar, sare, anakan, dahar sare anakan paling me kayak gitu ngan beda sora hungkul beureun ari jelema mah gitu Pak. Aya nafsu lawamah itu nafsu yang mencela. Jadi lamun aya kiai, aya ustad, aya tatangga, aya jelema pagaweanna teh lumazah itu mencela berarti hirupna teh gede teuing nafsu lawamahna. Kumaha lamun gede teuing nafsu amarahna? Nafsu amarah makana urusan dunia kajeun teuing hirup geus bau taneuh. Apa bau taneuh? Bau nini bisi ujang teu percaya boga nini sok ambean. Kajeun teuing make parfum 7 rupa anger bek parfumna balik deui bau taneuh. Halo. Tuh seuri. Da bener tak? Eta teh ciri-ciri urang teh geus kudu balik kana taneuh. Awas. Tapi nggak sekolah nggak sentuh karena urusan dunia amarah. Kajian teh nggak sekolah nu diurus teh dan nafsu makan aya di dinya, nafsu seksual aya di dinya, nafsu syahwat aya di dinya. Sakitu nggak sekolah, sakitu geus aki-aki syahwat we nu diurus teh. Tapi kariweuh pan incukna kakara syahwat. Komo 2 watt. Komo 3 watt. Eta Pak nafsu amarah, nafsu lawamah nu tadi jadi pencela, nafsu sawiyah aya asa aing pang pinterna tuh dihargaan ku Allah moal cek Allah dan nu dihargaan ku Allah mah dina Al-Qur'an disebut ya ayyatuhan nafsul mutmainnah tak nu digerok ku Allah mah lamun jelema maot titik nafsuna teu dina mutmainnah punten teuing jadi naon ngaranna tanyakeun we ka geus maot ngan hanyakal teu baralik deui kitu eta masalah. Tuh katingker Pak si beas anu bodas teh ku 4 juru eta disebutna kumaha carana supaya bisa keluar gupat atuh sing pinter ngaku lepat kumaha carana anu 4 penjuru eta belah ku peso dikaluarkeun ngaranna eta disebutna ngaji diri tina naon tah tina kupat. Jadi tina lebaran kana kupat terus ari kupat dikuang ku naon ku opor naon opor geus tong diteruskeun ari geus apal mah ya rahimahumullah. Para wali itu dulu menggunakan simbol-simbol budaya dugi ka ayeuna simbol budaya eta aya we lebaran urang Indonesia mah aneh cek batur lebaranana teh cukup sapoe da hari raya na mangan sapoe atuh tapi eta halal bihalal tepikeun ka sabulan 2 bulan hararaya keneh tepikeun ka asup ka bulan Muharram masih keneh aya acara halal bihalal. Orang Indonesia tuh aneh lebaranana teh panjang nah bet aya halal bihalal eta Pak bari teu ngarti teh hartina halal bihalal da urang mah ngarti kata halal teh ibarat lawan tina haram nya sok. Halo ini halal haram. Nah itu aya halal bihalal teh bahasa Arab tapi urang Arab moal ngartieun halal bihalal teh bukan lawan dari haram bil haram awas
Tapi halal bihalal teh yuk urang silih halalkeun, dalam arti yuk urang silih maafkeun. Naon sababna? Sabab urang Indonesia mah punten kajen teu hirup di kota, anger kiceupna mah kiceup urang kampung. Halo, cicing di Subang, di mana cep? Abdi mah di Subang. Subangna di mana? Hehe. Lain hehe, di mana? Abdi mah di Ciamis. Oh, jadi loncat ke Ciamis. Ciamisna di mana? Di Pangandaran. Pangandaran paling mana? Cijulang. Cijulangna mana? Sisi laut dina peta ge eueuh. Harirup di Jakarta, harirup di Bandung. 2 tahun kamari dicengkram ku saha? Ku si Covid. Bro teh kamari dibalikeun ka kampungna. Kanyahoan geuning eta teh urang kampung bau lisung. Jadi pas hari raya, arana nu kudu nasi dimaafkan, mereka pulang ke kampung masing-masing, Pak. Begitu balik lagi ke sini, tah eta zaman Soekarno, makanya digagas kita silaturahim lagi, bukan lebaran kedua, urang sebut we halal bihalal. Jadi halal bihalal riwayatnya muncul pada zaman Presiden Soekarno. Di luarana abadi tapi ka ayeuna, Pak, puasa. Naon deui lebaran, naon deui halal bihalal. Anu terakhir Pak urang bahas jam 8 leuwih. Mun telepat bade ka Belanda ngan aya anakan. Disebutna Belanakan. Akan ti mana ti Belanda ngan aya anakan. Juga urang Sukabumi kan ti mana ti Jepang Barat. Jepang Barat sing urang teh Jampang Kulon. Akan di mana? Di Los Angeles. Lah keren, di Leles. Akan di mana? Chicago. Lain Chicago, Cikaso semua di Bandung, Pak. Gitu. Jamaah bawa hari halal bihalal intinya apa? Ternyata halal bihalal itu intinya silaturahim. Bari bahasana ge diganti di Indonesia mah silaturahmi. Geus tinggal di luhur. Silaturahmi, padahal silaturahim jeung silaturahmi teh beda bentuk. Arohmi mah hartosna kantong pi anakan, arohim mah kasih sayang. Mantak lamun silaturahmi sabenerna nyambungkeun kantong pi anakan. Mantak mun bapak jeung ibu seueur silaturahmi punten nu ngadirihdil teh anak. So, balik ti dieu bisi era atau majikan minta, "Mama urang silaturahmi yuk." Cek majikan, siapa takut? Gitu. Dan ayah mah ar-rahim. Ar-rahim itu artinya kasih sayang. Mata teu aya bismillahirrahmanirrahim. Oh, nu aya bismillahirrahmanirrahim. Tapi keun wae da urang Indonesia mah kitu sok resep nyieun istilah ar-rahim jeung ar-rahmi teh aya pakuat pakaitna. Sabab rahim jeung rahmi dimustak tina 3 huruf ro he mim. Anu dimustak tina 3 huruf ro he mim pasti aya pakuat pakait jeung kanyaah tuh. Ayeuna ar-rahmi kantong pi anakan hurufna ro he mim. Ro he mim. Aya pakuat baiknya jeung kanyaah. Aya dalam ibu teu boga kanyaah mah punten dieuneuk-euneuk ku bapak. Punten diseureun ku engang mah paling ge 4 poe ngajenolna teh diseureun ku bapak 8 bulan melenung teh. Tapi ka ibu teh teu puguh struktur organisasi awakna. Baheula mah geulicak perniknok neng. Bae roner kong jeletut imut nang ieu jeletet klet nameret. Ayeuna mah punten pan eueuh cangkengna. Baheula mah bapak kabung bulengan, ayeuna mah pamajikan bapak juga buleng. Ku saha ku bapak. Tapi eta budak lamun eueuh kasih sayang ibu, mana ada si wanita yang mau dijenolan tapi ka jiga kitu, Pak. Sok. Deueuh ku bapak diruksak awakna tapi keun ka ngajenol, nang ubah salah, nang ngigir salah, nangtung salah, lempang tuh bisa lompat tapi ka jiga entong. Tapi lamun tidak ada kasih sayang, Masya Allah, makanya itu disebut kantong rahim. Itulah kantong pianakan. Ayeuna silaturahim menyambungkan tali kasih sayang eta ngan hanya ka para ustad teh nerangkeunana nu ngaranna silaturahim teh hanya satu, yaitu secara syariat. Padahal makna silaturahim teh aya 2, aya
aya syariat, aya hakikat. Model jelema aya awak, aya roh. Model nu tadi aya cangkang kupat, aya beas di jerona. Eta teh simbolkeun awak urang tah. Mata cek Imam Ghazali, para ahli ilmu sing waspada parentah ibadah dina Quran teh dua, parentah ibadah dohir, parentah ibadah batin. Parentah ibadah kana awak, parentah ibadah kana roh. Parentah ibadah kana awak disebutna ibadah dohir, disebutna ibadah syariat, nu ngurusna ilmu fikih. Kumaha cirina ibadah dohir? Tingali rukun Islam, syahadat, salat, zakat, puasa, urus ke ilmu fikih. Supaya ibadah bapak bener disebutna ibadah syariat, katingali rakaatna, katingali jungkelik jungkedangna, aya waktuna. Model ibadah haji, bapak teu bisa haji bulan ayeuna dumeh ayeuna keur nyalse, da engke mah bulan haji pun teu paseret-seret di Mekah. Cek urang lieu teh atuh ujang urang ayeuna we ibadah haji teh teu bisa. Mana ibadah syariat? Salat, parentahna aya dina Quran, wa aqimis sholata. Naon alat ibadah syariat? Awak bapak. Mata awak urang mah beda jeung me Pak. Punten. Sok. Lamun teu percaya sasubang engke. Ayakeun kontes. Kontes naon? Kontes pangkaset-kaset na monyet. Sok. Tak engke ieu kampung naon Pak namina? Sadayu. Sadayu dua dayu. Nah, engke ibu kumpulkeun salaki ibu nyieun kontes panggoreng-gorengna salaki. Anu menang kontes panggoreng-goreng na salaki jeung menang kontes pangkaset-kaset na monyet engke akurkeun kira-kira kaset keneh saha. Kaset keneh monyet. Alus keneh jelema. Keur naon ieu jelema di alus-alus kieu awakna? Jawabanana punten cek Allah, aing nyieun manusia jeung jin teh dina bentuk nu saindah-indahna keur ibadah ka kami supaya jadi makhluk nu panghade-hadena ibadah. Maka lamun awak bapak teu dipake ibadah, silakan bertanggungjawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Ibadah naon ye? Ibadah syariat. Alatna naon? Awak bapak. Contohna salat. Nah, salat disebut ibadah syariat. Apa aya rakaatna? Nah, puasa disebut ibadah syariat. Kapan katingali laparna? Nah, haji disebut ibadah syariat. Apan katingali rigidigna, tempatna geus ditangtukeun. Mata ibadah syariat mah punten ulah ditamahan bid'ah, ulah dikurangan. Henteu sah torojo aya syarat jeung rukun. Naon ilmu anu keur ngatur supaya ibadah bener? Ilmu fikih. Mata ilmu fikih mah keur ngatur ibadah dohir awak jelema. Mun jelema ibadahna hayang balik ngaji fikih, Pak. Mun jelema teu ngaji fikih, engke ibadahna dipapantes. Kumaha ibadah di papantes? Cek urang, cek logika urang. Aing mah teu kaharti ku emek, nah salat lohor sakitu geus capek 4 rakaat. Aing salat subuh urang teh geus istirahat panjang. Nah ngan 2 rakaat. Cek akal apa? Isukan mah aing da subuh mah jag aing mah 4 rakaat sia. Teu sah, Pak. Menang ajengan akan teu ibadah syariat, menang asal bapak geus teu boga awak. Halo, ajengan bapak menang ke sholat, menang asal itu boga awak. Jadi di mana bapak geus boga awak, teu kudu sholat. Nah, sholat mah ibadah awak. Ari jelema pan lain awak nah hungkul atuh ajengan, sok. Bahkan jelema manu panggeula ayana teh lain awak, naon roh. Anu digambarkeun dina kupat tadi teh beaser bodas. Katalingker kunaon tah ku daun kalapa disebutna janur sejatina nur. Awas ari jelema aya roh sumur aya roh perlu ibadah komo pisan justru anu kudu dijagokeun ibadah teh rohna sabab ibadah awak jeung roh teh beda Pak. Ibadah roh disebutna ibadah batin. Ibadah batin mah cirina teu aya rakaatan, teu kauger ku waktu, teu kauger ku tempat. Alatna lain awak bapak, alatna tah nu disebut qalbu Pak. Matak lamun aya jelema ayeuna ngan ukur ngaji fikih dijamin manehna teu apal kumaha cara ngaibadahkeun batinna anu intina dina qalbu. Mana ibadah batin
ibadah batin teh diparentah ku Quran sarua parentahna wajib jeung ibadah sholat jeung zakat jeung puasa atau jeung haji. Awas mana contohnya ibadah batin tadi saur pangaresa ketua DKM muga-muga urang sadayana sing kengeng berkah teh ibadah batin lamun berkat ibadah dohir. Ayo eta bedana. Awas beda saburu beda bentuk. Tah bapak menang berkat tapi cantang tuh menang berkah. Ai berkah teh naon? Ziyadatul khair. Mana deui ajengan ibadah batin? Ikhlas, sabar, takwa. Eta ibadah batin. Mana cirina ibadah batin? Rakaat. Sok bapak datang ke pangaresa ketua DKM. Moal ge didamel ketua DKM, lamun teu dedeg atuh elmuna sok. Gagah pada nyupiran masjid teh beda jeung nyupiran angkot. Halo? Halo? Iya harus bertanggung jawab sama yang dibawa siapa? Penumpang. Matak di Bandung mah pun teng masjid keur taraweh kamari, aya nu taraweh nyodok, aya nu taraweh ngetem. Juga angkot, Pak. Cuma saya putra simkuring. Cek itu orang taraweh siap. Nah, cek teh kamu mah kadinya cenah moal sareng aya. Nah, masjid aya mah ngetem cenah taraweh. Emang masjid aya nyodok. Cek taraweh ngetem taraweh nyodok itu kumaha riwayatna. Ai diteang teh Pak bener Pak eta taraweh nyodok pabalak-balak antara imam jeung makmum. Burun henteu we jiga dina YouTube gini na. Allahu Akbar subhanallah eta 20 rakaat 3 menit geus alhamdulillah beres digotong ka rumah sakit kabeh. Masya Allah eta ibadah teu make ilmu teh kitu Pak. So bapak hayang ibadah batin contohnya naon ikhlas datang ke DKM pada DKM abdi pada ikhlas dupi ikhlas sabaraha rakaat. Ayo siap Pak Kiai abdi teh pada sabar dupi sabar tabuh sabaraha. Kiai abdi teh pada takwa upami takwa ti jam sabaraha dugi ka jam sabaraha kedah saur heula henteu tah eta bapak nu disebut ibadah sedangkan ibadah batin jadi parentah ku Allah. Contohnya syukur warakaatan cek Allah teh waskur naon deui zikir wadkur bentukna parentah fi'il amar setiap fi'il amar pasti wajib salat oge wajib syukur oge wajib nu hiji syukur wajib hakiki disebutna ibadah batin nu hiji salat wajib syar'i duanana ulah dipisahkeun gitu Pak. Tah ayeuna keur ngukur ibadah dohir punten diukurna teh ku fikih. Di mana urang arek ibadah cek fikih kudu bebersih heula sabab kunci ibadah mah bakal sah lamun wudu heula. Wudu teh keur ngabersihan najis hiji-ta. Ayeuna urang tanya, ari bapak arek ibadah kolbu, arek ibadah rohani, kunaon ngabersihan kolbu bapak? Wuduna bapak, wuduna kolbu bapak, wuduna batin bapak. Tanya sok ka kiai. Ai bener ka dedeg kiai. Tanya sok ka kiai, ulah ngabidahkeun wae eueuh ti nabi. Tanya Pak Kiai abdi bade ngabersihan batin abdi. Mun dina syariat meureun abdi teh wudu ari ngawaduan kolbu kunaon? Nanya abdi bade sholat abdi moal bisa lamun teu husuk ari husuk tempatna di mana? Tanya jelema jago fikih rek ngaji kitab Al-Qur'an arek ngaji kitab punten fikih ala madzhabul arba'ah Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, komo aya nama aya sagala rupa. Tanya abdi sholat bade husuk fikih bisa teu nerangkeun husuk tempatna di mana? Entong nih husuk sholat muasa lamun teu niat ari niat tempatna di mana? Ngan ukur bisa nuduhkeun an-niyatu tempatna dina kolbu paling kitu bari kolbu teh diterjemahkeun hate. So ayeuna lamun kolbu diterjemahkeun hate ai hate sok bisa mal goreng lebaran kamari lamun kolbu bener diterjemahkeun hate kamari bapak ibu arek nyambal goreng datang ke pasar Subang arek beli daging usabab geus ngaji ngadenge cek kiai kolbu teh terjemahanna hate datang ke majelis taklim teh
tukang daging punten ece arek nyambal goreng cing ece meuli kolbu tukang daging ngahuleng naon kolbu teh hate teu aya ece dah memang kolbu bukan hati dah hati mah bahasa Arabna kidun kusabab kitu ece lieur lompat ka dokter pangrongsenkeun dina awak ece teh hayang salat khusyuk cenah tempat khusyuk teh dina kolbu teh hate cimpang nuduhkeun dokter ari hate dina awak ece belah mana sok bisi penasaran ku dokter di ronsen ternyata keluar 2 hasil ronsenan di dokter ece tadi hasil ronsenan mah teu katingali awakna teh nu katingali teh tulang we kitu nya tah ieu ece nu hiji ieu tinggal tulang ngan dina dada ece ieu katingali aya rorongkong salaki ece keur ngamegegan hiji deui naon tah ieu hiji deui tah ieu di ronsen ku abdi ternyata hate teh cek dokter belah mana belah dieu cek dokter hate si ece tambah lieur nah hanya hate teh belah dieu da kamari ece pasea jeung salaki dumeh katingali salingkuh ece nyebut nyeri hate bapak nyeri hate bohan teu diampihan ku pamajikan punten tanya eta panangan bapak lamun nyebut nyeri hate lumpatna ka mana sok aduh ece teh nyeri hate ku salaki eta leungeun lumpat ka mana pernah yang menyebut nyeri hati aduh ece teh nyeri hati karena tarah dibawa ke rumah sakit jiwa sugan aduh ece pa nyeri hati karena bujur henteu eta nyeri hati leungeun mah geus ngarti kadieu ke lamun nyeri hati eta hati kadieu da anu di dieu lain hati nu aya anu sok ketegan lamun eta hirup jelema mun eta ruksak jelema mun eta bener jelema naon ngaranna begitu jantung lamun kitu kolbu teh atuh jantung sumuhun ceuk Imam Ghazali untung aya hadis ala inna fil jasadin mudghah ingat dina awak jelema aya segumpal daging lamun eta bener kalakuan jelema bener peredaran darah jelema lamun eta ruksak hirup jelema mun eta pecah paeh jelema ngaranna ala wahyal qalbu naon tah jantung. Nah, Imam Ghazali disebut jantung sabab kolbu teh aya 2 hiji kolbun sonburiyun awas nu kadua kolbun nuroniyun kolbun sonburiyun eta kolbu anu jiga buah sonburi nah eta jantung bapak mana kolbun nuroniyun di jero kolbu eta lamun dibuka pak di dinya aya nur aya cahaya anu tempat sagala hidayah jeung taufik teh asup teh ka dinya kan hanya ka eta teh nutup keneh kitu Pak. Da ayeuna jelema hese narima hidayah, hese narima taufik, da eta nama kotor. Lamun ayeuna qalbuna kotor, kajen teuing ngaji tepikeun ka dong lataran, salat tepikeun ka punten sampeana barare, lamun eta na teu dibersihan heula dugi ka iraha ge hese. Kumaha tuh ajengan cara ngabersihanana eta pentingna ngaji untung urang penting ieu ngaji kumaha cara ngabersihanana kolbu anu masih keneh nu tadi teh cedihan cempadan asapang pinterna tapi sakali waktu sieun paeh sakali waktu hayang bener nah hanya ajengan hirup teh edan eling eta kolbuna masih keneh kotor kumaha cara ngabersihan kolbu likulli syai'in soqola wa siqolatul qalbi adzikru segala sesuatu ada alat pembersihnya pembersih kolbu kita enggak ada lagi yang lain kecuali zikir apa pentingna ngaji teh lamun kieu mangleuna hadisna likulli syai'in siqola wa siqolatul qalbi as-sawun segala sesuatu ada alat pembersihnya pembersih kolbumu yang kotor nusok cedihan wae cempadan wae belikan wae sakitu geus kolot kunaon ku sabun
atau wakil kulisain sekolah wa sekolatul qalbi arinso, segala sesuatu adalah pembersihnya, pembersih hati nu kotor kunaon kurinso. Alhamdulillah bapak ibu balik ti dieu hayang ngebersihan hati anu banggerak wae, datang ka imah nyokot cai sagelas, nyokot rinso kululukeun kucek-kucek keur ngabersihan hati, insyaallah ingung ku eceu isuk eceu digotong ka rumah sakit kitu Pak. Kumaha teh ajengan ieu dikir anu bisa ngabersihan hate tah eta pentingna ilmu teh kitu Pak. Aya deui dikir anu tepikeun ka dina hadis Bukhari Muslim disebutkeun lamun aya jelema anu geus teu ngucap dikir kalimah eta di planet ieu kajadian malaikat anu tepikeun ka peuting ieu nganggur keneh sabab can gawe Pak. Malaikat naon? Malaikat lamun lain malaikat pakarunya geus ngalijing we ngajijing jeung tarompet. Nah, apaan cenah lamun kiamat teh tarompet eta ditiup trotot hancur jagat ieu. Ayeuna can kiamat kabayang lamun lain malaikat Pak, lamun bapak jeung geus dibalangkeun tarompetna. Halang kuriling we. Teu wanieun malaikat Israfil mana niup eta. Dina salah satu hadis digambarkeun tepikeun ka kieu sanes Allah teh apa istifham inkari tepikeun ka kieu mun cek urang mah pil cek si Allah ya ka malaikat Israfil pil geus meujeuhna eta niup songsong teu acan Gusti. Nah aya keneh anu ngucapkeun kalimah dzikir Gusti. Dina riwayat Bukhari mah kalimatna la ilaha illallah, dina riwayat Imam Muslim mah Allah Allah Allah. Jadi malaikat Israfil saja tidak akan meniup sangka kala itu kalau di planet bumi ini masih ada yang mengucapkan dzikir eta kitu Pak. Moal ka kiamat sabaraha lah 40 tahun deui dengekeun ta ka jaromlo tong leutik hate sia can laku oge dzikir sing loba 40 tahun deui. Dan engke lamun geus deukeut kana kiamat tak kitu pencetan. Halo, tong disebut jomblo sok narariung ke Pak Isep diwirin pelet lah gampang. Hayang pelet tiga naon sok. Ek semar sempek, ek semar nyengir pek, arek Arjuna telor pek, arek Arjuna ngendong sok. Loba pelet komo di toko para blau. Pan pelet teh tali. Awas. Jadi lamun ana keneh nu dikir moal kajadian kiamat. Kumaha teh supaya ya hukum kiamat kajadian? Engke Allah ngutus hiji angin anu tepikeun ka ayeuna can diturunkeun angin eta. Angin yang sangat halus yang akan diturunkan kepada planet bumi ini. Ketika angin itu diturunkan, seluruh orang yang memiliki iman, imanna kabawa ku angin eta tepikeun ka di planet bumi ieu teu aya deui anu ngucapkeun kalimat zikir la ilaha kakara kajadian kiamat gitu cek tong leutik hate da cirina kiamat teh engke teh punten lalaki hiji awewe 50 gitu ayeuna mah tinggal sensus ka Pak RT ayeuna tos sabaraha jumlahna dalam mendekati kiamat teh hiji banding 50 tong sieun ngan 49 ini merenang hiji ngora keneh gitu ai daek mangangon ini mangga teh teu halo naon deui ya kahebatanna kalimah la ilaha illallah Allahu akbar Pak di mana aya jelema anu resep iman resep aya teu resep mah teu sawios engke we tanya di alam kubur mun manehna eueuh anu nahlilan eueuh anu ngaduakeun engke we tanya kumaha sangsarana di alam kubur salah sawios ulama yang mengungkap itu Ibnu Qayyim al-Jauzi dina kitab Ar-Ruh Pak. Dina eta kitab disebutkeun ternyata yang disebut tajasum al-a'ma. Tajasum al-a'ma teh sagala rupa sariring-riring dumadik sarengkak saparikolah pagawean urang engke teh didohirkeun Pak. Jadi naon? Jadi makhluk-makhluk nu bakal ngabaturan bapak ti mimiti bapak pindah ti imah ka alam kubur gitu. Mata tong percaya teuing ibu bapak ka pamajikan. Bapak percaya bahwa pemajikan teh satia bohong sok bapak maot teh heula. Cek bapak teh ieu neng engke lamun bapak mau teh heula wayahna ulah boga papisah urang sosonoan 2 poe we heulanya daek ngampihan mayit 2 poe deui
sugan kieu atuh neng engke tong di imah baturan we bapak engke 3 poe we di kuburan boro-boro geus nuhun indah tak engke begitu asup ka kuburan punten sakabeh pagawean bapak teh ditoirkeun eta amal-amal teh pagawean bapak anu hade jadi makhluk-makhluk nu halarade anu bakal ngabaturan bapak keung di baturan poek di damaran bapak lapar aya nu mere katuangan taon tah amal bapak amal naon amal hade kumaha mun bapak amal nu belenggu rasakeun we engke bakal jadi sasatoan anu teu pernah kabayangkeun sieuna di dunia entong ning engke di akhirat entong ning di alam kubur di dunia punten di dieu aya nu sieun ku hileud teu ibu-ibu sieun ku cucunguk akurkeun cucunguk jeung awak ibu gede saha gede awak ibu nah awak ibu nu lumpat di alam kubur leuwih ngeri bateuni mah kitu ngeri mah sebetulnya. Nah ketika orang mau mendoakan punten ngaduakeun nu maot naon disebutna tahlil padahal kalimah teh loba aya tahmid kalimatna alhamdulillah takbir kalimatna Allahu tahlil kalimatna la ilaha aya jelema nu maot arek didoakeun cek urang teh kang bade ka mana bade ngadoakeun nu maot nyebutna naon atuh nahan teu takbir kang bade ka mana bade tahlil sanes takbir kan sanes nah ngadoakeun nu maot teh disebut tahlil emang rahasiana ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu sholeh yarfa'u ternyata kalimah la ilaha illallah yang disebut kalimah thayyibah itu sanggup menjadi alat untuk menyampaikan amal-amal soleh sekalipun kepada ahli kubur terus sampai kepada ilahi eta hebatna kalimah la ilaha illallah mata disebutna tahlil untuk percaya sok we maot teh heula halo terakhir aya jelema anu hayang maot husnul ari anu maot husnul khotimah cirina naon halo Pak moal aya husnul khotimah lamun teu aya husnul mubtadi'ah sabab jelema hayang maot husnul khotimah teu tiasa simsalabim sabab jelema sakarat kumaha kabiasaan sapopoekna bahkan tepikeun ka dicekatkeun ti alam kubur engke dina saat baas kumaha eta jelema keur maotna simkuring teu kabayang jelema keur nyekek botol paeh we Pak begitu dicengkatkeun di alam kubur dia mati dalam keadaan nyekek botol jelema anu sakaratna punten tukang judi ke sakaratna teh nu kaluar teh eta kebiasaan kitu aya keteranganna aya man asya ala syai'in famata alai barang siapa yang kebiasaan hidupnya seperti itu maka mati dan sakaratnya dalam keadaan seperti itu bapak aya tatangga engkak-engkakan Pak keur sakaratul maut cek tatangga kang punten itu pangtahlilkeun pas ditahlilan la ilaha illallah hese bibirna teh naon nu kaluar tina bibirna krotok tukang naon tah spray hajian kumaha taon kita sabeungkeun ciri jelema maot anu husnul khotimah teh anu tungtungna man qala akhiru kalamihi la ilaha jadi lamun ayeuna teh dibiasakeun la ilaha illallah ti keur hirup keneh atuh jangan berharap apaan ajengan eta teh ditahakin ngawitan wengi ieu perluas cakrawala pengertian ilmunya ternyata makna talqin teh di Indonesia aya 3 Bapak hiji talqin ba'dal maut talqin ba'dal maut teh nuntun rohani jelema anu geus aya di jero kubur dituntun diingetkeun aya dina kitab disebutna kitab naon geuning anu leutik sagala rupa aya kitab majmu' syarif aya doa talqin jelema geus dikubur kiai di luhur macakeun eta assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum faman zuhziha 'anil nas dan seterusnya hei anu bin anu ayeuna maneh teh geus maot
mal teh yakin, surga teh yakin, segala rupa teh yakin, di mana engke aya malaikat datang nanya ka maneh, nanya kieu jawab kieu, nanya kieu jawab kieu. Teu ngadenge teh nu di jero kubur. Kecuali lamun cek nu di jero kubur teh siap bos. Hade berarti tembus Pak. Salah teu salah, pan urang mah ulah nyalahkeun batur. Kitu Pak. Diajar torekat teh punten Pak, jika orang diajar fikih ngan ari fikih mah ilmu keur bebersih dohir, ari torekat mah ilmu keur bebersih batin. Karena bersihan hati disebutna fikih qalbu. Naon ilmu sih fikih qalbu? Ilmu tasawuf. Nah bedana jeung akhlak mah teori, praktekna tasawuf. Jadi lamun jelema teu ngaji tasawuf, moal apa kumaha carana bersihan hati? Mata punten kadir ting kiai tepikeun ka hideung tarangna punten da jaritana teh rungsem we si eta mah sesebret ka batur teh dalil teh dipake nyala-nyalakeun batur ari manehna teu ngarasa salah kotor hatena nah da teu diajar fikih qalbu eta masalah. Lamun ayeuna dina fikih aya madhab Syafi'i, Maliki, Hambali, dina fikih qalbu aya disebutna eta nu disebut thariqah. Jadi thariqah Qadiriyah, thariqah Naqsabandiyah, thariqah Tijaniyah, thariqah Alawiyah, dan thariqah yang lain ribuan, persis seperti madhab di dalam ilmu fikih. Hari kudu dibuka. Nah, atuh ayeuna urang begeuleuh kana tarekat, alhamdulillah jasana penjajah berhasil ngebasmi ilmu thariqah. Ngebasmi ilmu tasawuf. Nah, sabab penjajah terbukti di seluruh lapisan dunia ini yang mereka jajah. Ternyata yang melawan penjajah itu orang-orang thariqah Pak. Sok catat tuh, buka mata dan kepala dengan sejarah. Nu ngaproklamirkeun nagara urang eta jelema ahli dikir kabeh Pak. Simkuring mah punten runayana ge aya keneh itu di Bandung. Ternyata Presiden Soekarno itu yang mendidiknya salah seorang ahli thariqah Tijaniyah. Saha wakil presiden anu ngamerdekakeun Indonesia? Muhammad apa bapak thariqahna naon? Ai kudu dibukakeun. Thariqahnya ternyata Naqsabandiyah, Khalidiyah, ahli zikir. Siapa itu yang namanya Pangeran Diponegoro? Semua pemberontak di Afrika aya thariqah Sanusiyah, Syekh Muhammad As-Sanusi turunan di Indonesia, beak ngelawan Inggris. Di India aya nu disebut tarekat Bektasyah, ternyata ahli zikir. Di Afrika aya nu ngalawan bebeakan ka Portugis, ka Belanda, ahli thariqah hungkul. Ayeuna urang teu ngaji thariqah, teu nyaho tasawuf, nu kitu patut bidah sia. Maca sejarah atuh bro, kitu Pak. Atuh sejarah teh naon eta tarekat teh geuninganan sarua jeung aliran sesat. Eta mah anu sesat, anu kumaha cirina? Di dieu ulah kecele, awas, ulah bisa kompet daunkeun. Lamun aya jelema ngaji fikih, punten, tapi teu ngaji tasawuf. Man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tanassaqa. Cek saha? Imam Malik, Imam Ghazali menyebut gitu. Sajelema diajar fikih tapi teu ngaji tasawuf, pasti eta jelema jadi jelema fasik. Punten, fasik lain jelema jahat. Fasik teh hartosna bengkok ngan kabatur tukang lempeng. Matak bisuna aya alat mebel anu manehna bengkok tapi kabatur tukang ngalelempeng, disebutna fasekon. Salah sia teh juga Nabi. Oh, zaman ti Nabi na cek urang teh ari bapak zaman Nabi aya motor tuh bapak ka dia make motor bidah Pak, sabab zaman Nabi mah kendaraan bermotor, nu aya kendaraan bermotor. Eta mah asa ngeunah nyarios kitu gampang teh, padahal ngajina tina YouTube kastrol gitu beak hiji-hiji acan, komo maca kitab gulul, kitab gondrong gitu apaleun. Tah. Mata pantes mun jelema ngaji fikih hungkul, teu ngaji tasawuf, apa ibadah dohir, tapi teu apa kumaha carana ngibadahkeun batin. Mun kitu atuh ajengan nu penting teh ibadah batin we, dah keur naon dohirna bersih oge ari batinna kosong mah. Kumaha cek Imam Ghazali, kumaha cek Imam Malik, man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa. Sajelema nu diajar tasawuf tapi teu diajar fikih, pasti manehna jadi zindik. Zindik teh naon?
kebatinan. Eta ngeureun dimaksud ku si eta mah gitu. Kebatinan teh kieu, ye da ka Allah mah teu kudu ungku-ungkuan kitu. Eta mah keur jelema anu can dewasa tah cara nyembah ka Allah teh kitu. Nah, make dalil Pak si eta oge. Aqimis sholata lidzikri, adegeun ku anjeun salat, tapi intina salat teh keur dikir ka Allah. Tah urang mah geus bisa dikir, teu kudu salat deui. Masya Allah, tinggalkeun lamun aya nu kitu. Eta nu jadi fitnah, Pak. Nu mana atuh nu bener? Man tafaqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Saha jelema nu diajar fikih, diajar tasawuf, eta nu bener. Saha? Gelentegan jiga Imam Maliki, jiga Imam Ghazali. Matak lamun aya jelema ngahina ka Imam Ghazali, mane geus ngaran sabaraha kitab kitu, Pak. Tong diajar ka jelema nu sok ngogoreng ulama, komo ulama nu baheula, Pak. Eta. Matak sim kuring mah sering nyebut Pak, cing hati-hati, lamun diajar thariqah bisa jadi bener aya nu menuduh bahwa thariqah itu aliran sesat. Maksudnya nu eta. Nah, apa nu tadi teh ibadah zahir jeung batin teu meunang dipisahkeun sabab awak jeung nyawa nah hiji keneh. Pada ayat itu tadi, wa aqimis sholata lidzikri, adegeun ku anjeun salat, tapi hakikat salat dina salat kudu aya zikir. Ari zikir teh naon? Eling ka Allah. Kumaha carana ngalatih eling ka Allah? Eta cara-carana teh nu tadi. Lamun cek Syekh Abdul Qadir Jailani mah kudu kieu, lamun cek Imam Naksabandi mah kudu kieu, engke cek Ahmad Atijani mah kudu kieu, engke cek Halakiyah mah kudu kieu. Eta teh metode sareng cara keur ngalatih supaya urang teh manteng terus ka Allah gitu, Pak. Tuh. Jadi naon bener sufi muhaqqiqin. Mata lamun bapak diajar tasawuf, tapi jelemana jual salatna, komo salatna juga nu tadi geuningan aduh puluhan rakaat bapak teh kecangkeun tuh urang milu teh. Mata urang teh arek milu euy, naon manakib. Heueuh poe kalau dibagi kuehna mah aya. Mane eta salatna loba teuing euy. Jadi engke we lamun geus beres salat, engke mun geus maca sholawat eta tah geus angeusan urang kadinya nah dibagi kue aya nu kitu aya. Padahal manehna teh pernah ngadenge bahwa Rasulullah itu pernah bengkak-bengkak kakinya karena sholat sunatnya ratusan rakaat. Alhamdulillah urang oge teu sholat kusabab kaki urang bengkak. Oh, beda sutak sedetik. Eta tepikeun ka dikir anu kadinya nu tadi teh mata talkin teh aya 3 aya talkin ba'da maut nangkinan jelema nu tos dikubur ulah digeureureun keun aya dasarna nu tadi naon tah Rasulullah pernah nyarekan orang-orang kafir Quraisy anu rek dikubur harita ku Rasulullah dicarekan hei anu bin anu sia teh teu percaya nikmat kubur adab kubur tah ieu maneh sakedeung deui bakal asup rasakeun ku sia cek para sahabat teh ya Rasulullah eta jelema geus maot emang naon gitu emang ngadarengieun cek Rasulullah roh nama ngadarengieun tak sia eta teh eta dasarna mata aya talqin ba'da nu kadua aya talqin inda sakaratil maut dume aya hadis lakinu mautakum bila ilaha tuntun orang yang akan melepaskan nyawa supaya napas yang terakhir nyawanya keluar dengan kalimat la ilaha. Nah, jelema hese maot, roh teh Pak, teu apalin jalan balik. Ari asup apal, ari kaluar henteu. Jika bapak nanya ngaranna gitu. Rana deui. Teu apal kana panto. Nuduh kok pas gitu loh. Eta nyawa teh kurilingan, teu apal jalan kaluar. Matak tepikeun kanggeus tepi kana waktuna ditincak ku malaikat Ijroil supaya dibunuh keluar. Bapak tahu kaget ningali jelema nu maot coplok nyawana tepikeun ka burial muncalik eta naudzubillah min kumaha tuh ajengan supaya ayeuna nyawa keluar teh tos we boga kendaraan malaikat teu wani nyabut teu aya di kendaraanna iwati ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu sholeh yarfa'uhu. Ternyata kalimat la ilaha illallah itu dahsyat sekali ketika menghadapi detik-detik kematian. Orang yang sudah memegang kalimat la ilaha illallah, malaikat saja itu ada hadisnya tidak berani mencabut karena nyawanya bisa keluar sendiri. Amin ya rabbal atuh kiai eta la ilaha illallah nah anu kumaha nu tadi teh ya ieu nu jongor teh mana tadi heuh eta tanya ieu dibere pelet ku pak kiai bakal mati lamun ieu pelet diijazahkeun
So bapak menang kalimat jampe museup hadiahna teh ka Nabi Hidir geuninganan ya Nabiullah Hidir ya Tuan Syekh Abdul Qadir datangkeun lauk ka dieu teu gablek ka era si eta mah ari kana karomahna ka Tuan Syekh Abdul Qadir ka dukun-dukun apa sok dina YouTube tingali jelema anu rek manggil eta geuninganan naon sok kacok-kacokan teh heeh anu rek terang ujung jir ya Nabiullah Hidir ya Tuan Syekh Abdul Qadir hadir butuh kana karomahna mah ai Tuan Syekh Abdul Qadir karomahna tapi kan kaluhur jiga kitu kunaon ku barokah ku dikirna anu ibadahna luar biasa puluhan tahun beliau itu wudu subuh saja itu tidak pernah batal dari wudu isya urang lain kan karena salat isya geus prat-pret teu kaluar ti hareup itu kang ngorocot teu kaluar ti tukang ti hareup dibeungkeut ku karet hareup ti tukang memerah bae oh hayo siare kumaha sing gablek ka era punten kan ai karomahna ku akan dipentak ai tarikohna ditulang tolong isin bro kusaha ku Tuan Syekh matak cek Tuan Syekh sin tarik atuh dikirna ngan dikirna anu berijazah cecepkeun kalimah dikirna kana qalbu nyecepkeun kalimah dikir kana qalbu ditolak eta teh punten teu bisa ku sabarangan jelema sabab qalbu urang moal muka kecuali ku karomah sareng mukjizat mana dalilna talat tabruzul qudrata yartabi'u bihidail hikmah illa bil karomah wal mukjizat moal ngabatak alam qalbu tepikeun ka molongo alam ruhani eta hate nu nutup keneh kajeun teuing tapak tepikeun ka ratusan taun kecuali ku karomah sareng ku mukjizat keur nabi karomah keur saha keur wali nah nabi teu aya nu neuruskeunana teh para wali mata ayeuna bapak kengeng ijazah dikir ti saha kitu kudu nyambung manyari bapak ayeuna takbir Allahu Akbar eta bapak Allahu Akbar takbir jiga kitu ti saha riwayatna ti Imam Muslim kapendak sareng Imam Muslim henteu di mana bapak tina YouTube atuh banyak ijazah kana YouTube ijazah mata kieu ka kiai kitu mata ayeuna bapak gaduh dikir eta di mana komo dikirna bari kikieuan engke ku kasepuhan diterangkeun nah bet dikirna kikituannya aya rahasiana nah dikirna bet kudu tarik nah dikirna aya anu laut nah kudu dibebeskeun kadinya eta pentingna disebut talqin dzikir di mana talqin dzikir geus nyecep kana qalbu bapak maka eta disebut kalimah thayyibah teh kalimah anu dibebeskeun bisa ngabersihan sagala dosa masa lalu disebut kalimah takwa sabab jelema moal bisa takwa lamun eta teu dibebeskeun heula disebut kalimah ikhlas tapi ka iraha wae bapak moal bisa ikhlas lamun cip ikhlasna teu dibebeskeun heula kadinya ngabebeskeun kalimah eta disebutna talqin qoblal maut tuh talqin ba'dal maut talqin inda sakaratil maut talqin qobla jadi talqin dikir teh ijazah dikir eta dikir ti mana ti dieu ka mana ka anu dugi ka Rasulullah mangga buktoskeun begitu bapak tos ngagem dikir eta tong mikiran dosa masa lalu sahabat baheula ge teu wakadi titah salat dibersihan heula ditalqin ku Rasulullah cenah hadisna sing imet atuh ngoreh hadis teh tingali aya hadis Sadat bin Aus yulakinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadal kalimat litasfiyati qulubuhum wa yuzakkihim nufusahum wa isaluhum inda hadratillah ditalkinkeun ku Rasulullah ka saha ka Sayyidina Ali sareng ka Abu Bakar ka Sayyidina Ali mah kalimah dzikir anu tarik Abu Bakar mah kalimah dzikir anu laweun dibebeskeun keur naon keur ngabersihan dosana keur ngabersihkeun qalbuna terus manehna ruhanina nyambung ka Allah Subhanahu wa taala eta hakikat talqin di mana eta tos aya tong keung tong sieun bapak amalkeun ikuti jiga nu tadi ti magrib tepikeun ka isya tingali amaliyahna engke ti salat subuh dugikeun ka isra ti isra setengah jam 20 rakaat pas salat sunahna aya salat sunah naon ta isra jam kitu aya salat sunah istiadah minta tulung ka Allah sabab poe teh urang rek ngalengkah loba musibah aya salat sunat istikharah nah istikharah isu-isu
Ayo, sabab hirup loba pilihan teh beurang Pak. Da penting mah Bapak sare rek milih naon. Da Bapak punten istihoroh teh dipake milihan ka bogo. Ai hirupna jomblo. Halo. Bapak pilihan itu harus baik. Kenapa? Istihoroh. Mata istihoroh teh beurang Pak. Beres eta salat isti'anah minta tulung ka Allah. Beres salat isti'anah backup ku salat duha sabaraha? 8 rakaat duhana oge. Ai rezeki hayang ari duha na petot. Beres eta punten aya salat bari diuk disebutna salat kafaratul baul sanes tempatna keur mubahalah masalah di dieu. Kafaratul baul teh salat penting sabab aya zaman Rasulullah jelema disiksa di alam kubur gara-gara punten teu apik cecewokna tah kitu. Teu apik cecewokna berarti aya najis dipake wudu, wuduna teu sah Pak. Di mana wuduna teu sah, salatna teu sah. Sedengkeun punten lalaki mah gampang bari nangtung ge cekelan we ngokot daun hareno ulas ales beres ari awewe pan awewe malah mun kieu teh punten danten ngacir tiga lalaki loba ka ditu ka dieu mata beda soranna ge sok awewe mah soranna ternyata tadina arek cecewok cai saat ternyata tinggal tisu ngan 2 lamar atuh tungtungan tadi tebal ku tisu eta poho tisu diasupkeun deui kana tas manehna. Halo, nder teh salat beres salat teh ngesang. Halo, punten dipake ngelap beungeut. Nah, beungeut teh bau hangseur eta tisu euceu. Sok jorokna urang ngumpul, tepikeun ka wuduna teu sah. Arek dikiparatan ku naon? Mata aya salat sunat kafaratul baul. Nah, hampir kudu bari diuk atuh diajar memahami ayat alladzina yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Jelema eling ka Allah ku aya na salat, aya nu salat bari nangtung, aya nu salat bari diuk, aya nu eling ka Allah bari ngagoler. Nah, salat bari diuk mah keur jelema anu gering, anggap latihan atuh hayang dalil tamada aya dalilna kitu. Muga-muga urang sadayana sing kengeng ridho Allah wengi ieu dituntun parkin ku pangresa guru urang sadayana sabab mantena gaduh silsilah anu nyambung sing kuring mah teu gaduh silsilah anu nyambung guru urang sadayana mah gaduh tah bapak ditalkinan dikir teh insyaallah bakal nyambung ti dieu di mana dikir eta tos nancep dina daba bapak tong leutik hate insyaallah urang tos gaduh bekal minimal cekolot mah disebutna ilmu jampe pae salat geus bisa ratusan rakaat dikir we pada saat kita melepaskan nyawa kalimah itu yang keluar eta mah disebut husnul khot. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.